Naon bah gini aya makam bah? Makam eta teh makam sepuh. Oh, mohon nya. Wah, iya kemungkinan besar ya banyak. Ari nami makam di kampung mah gini kan di lemur. Kadang-kadang sok aya nu borangan teh gini sieun. Nya, aya balah di antarana nya. Heeh. Tapi henteu nanaon bah. Kita doakan sama-sama sahabat ya. Mudah-mudahan si Abah sama si Emak diterima sama Allah Subhanahu wa taala dan ditempatkan di surganya Allah Subhanahu wa taala. Dan mudah-mudahan beliau meninggalnya dalam keadaan husnul khotimah. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 12, 13, 14, 15, 16. Alhamdulillah sahabat. Kita ketemu lagi di sini sahabat ya. Oh. Di sini warganya sama seperti si Umi sana. Assalamualaikum. Waduh, aya geuninganan. Bah, nuju naon, bah? Nuju naheur, bah. Oh, aduh, bah punten ah. Oh, nu tadi ka ditu nya. Punten ah ngira silaturahmi, bah, punten. Sehat abah nak? Alhamdulillah. Alhamdulillah sehat nanya. Aduh. Oh, saminya seperti Umi geuninganan tuh. Abah punten, bah. Nyungkeun izin abdi. Oh, jadi si abahnya juga mengolah air nira tuh sahabat ya. Aduh. Ka ya Umi na? Nuju di nu hajian. Oh, aya nu berangkat hajian? Di palihan mana, bah? Di Samelang. Oh, daerah Samelang. Daerah Samelang. Aduh, Abah. Abah, ari Abah itu ngipuk naon, Bah? Cabe. Oh, cabe. Tiasa ningal abi. Mangga, mangga. Mohon. Naon bah gini aya makam, bah? Makam eta teh makam sepuh. Oh, mohonnya. Makam sepuh eta di etakeun dinu tebih pan sesah. Aya sabaraha hiji, bah? Dua sareng ibu. Oh, jadi si Umi sareng abahna di dieu. Mohon di dieu. Oh, ari pemakaman di mana di dieu, bah? Tebih di eta di caketeun Leuwi Panjang. Leuwi Panjang teh, oh, palih ditu teh nya, palih hilir teh nya. Mohon. Palih kiduleun Bojong Koneng. Mohon eta. Oh, mohon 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 ya. Oh. Dieu mah buahna pan caket panginten. Mohon ya, tiasa kaurus oge meureun di dieu mah nya. Heeh, moal barala teuing. Bahkan ari makam di kampung Mangarang sok bala teh geuning bah nya. Mohon. Oh, tapi alhamdulillah sahabat di sini. Meureun bah, mungkin kumaha ya pami di bumian di dieu. Iya mah kena kanggo ieu keluarga gitu. Oh iya, di dieu teh nya. Oh, Oh, dan moal di nu tebih gitu. Heeh. Janten pami jarah-jarah teh kan ngagunduk gitu di dieu teh. Jadi keluarga teh terus saya gitu eta. Wah, iya kemungkinan besar ya banyak. Ari nami makam di kampung mah geuningan di lemur. Kadang-kadang sok aya nu borangan teh geuningan sieun. Nya, aya balah di antarana nya. Heeh. Tapi henteu nanaon, bah. Henteu, ya mah teh eta. Oh, ieu teh panginten ai pakokolot di dieu mah kumaha? Sepuh aya eta mah sepuh ieu, pang sepuhna meureun di dieu. Oh, di dieu. Mohon nya pangkolotna meureun kitu nya. Oh, heeh. Ari nu pertama ngebangun kampung ieu saha, bah? Nyata ieu panginten abah ieu nya. Ibuna. Ibuna si abah ieu berarti asalna mah kan dia mah ti Bojong Koneng gawe. Berarti si abah mah bisa disebutkan meureun incuna meureunan. Murang kalihna. Abdi sanes. Mohon. Mohon incu abdi. Incu anu ngabangun kampung ieu. Oh, mohon mohon mohon. Berarti ramana si abah nu kumpus ieu. Oh, mohon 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 ya. Oh, sahabat, jadi di kampung ini ada pemakaman juga ya di sana tuh, nanti kita akan lihat. Tiasa abdi ninggal ka ditu. Mangga, Bang. Mohon. Jadi selain pemakaman di sini juga si abah teh lagi ngipuk ini ya sahabat ya, karena di sini ada pertanian. Tuh. Ih, seueur geuningan bah. Iya, aya dua tingkatnya. Hah. 60 6.000. 6.000 naon, Bah? 6.000 tangkal. Oh, 6.000 lomang meureun nya. Oh, heeh. Di mana diplakeun Abang kitu mah? Di palih mana? Palih eta lebak sareng di ditu di bumi di Palih Girang tinggal jingjing. Oh, mohon mohon. Ieu mah keur nyemei hungkul di Mohon penyemaian hungkul di dieu mah nya. Heeh. Nah, eta nama di ditu di Rajin Abah ya. Tos lami bah kenapa ieu pertanian kieu pepelakan? Name 2 kali sareng ayeuna. Oh, mohon ya. Kapungkur percobaan alhamdulillah. Alhamdulillah. Cabe keneh. Cabe. Cabe pami urang caplak mah. Oh, caplak. Mohon ayeuna nu nuju eta teh caplaknya. Heeh. Soalnya kan ari caplak mah lada. Nya, Bah? Lada. Lada. Gitu. Cuma caplak gitu. Nemean kapungkur teh nyobian 440 teh kenging. 440 lomang. Mohon. Kenging teh sakintal 20. Tina 440 lomang teh. 3 kali ka 3 kalina metik gitu. Oh, mohon mohon. Berarti pami sekali nanam sabaraha kali ieu, Pak? Sabaraha kali panen? Ai panen mah eta mah sabaraha kalinya lami abdi mah. Saurna saur batur gitu nu tos eta gitu tos nanam biasa ya abdi mah nembe da. Oh. Aya abdi mah. Kamari. Menuju kamari. Tahun kamari kamari mah etana. Lami rada lami nu abdi mah gitu. Oh, kira-kira sabaraha kali panen lah? Sabaraha pokona 8 sasih nu abdi mah. Aya nu baturna teu kiateun. Oh, oh nya tapi aya nu abdi mah 8 sasih. Pemula tapi bisa seperti itu, Bah. Eta mah duka kumaha. Heeh, nya. Saya. Sadayana keseluruhan teh sabaraha? Eta katilu kali metik teh abdi kengingna teh sakintal 20. Katilu kalina. Tilu kali. Ari nu pertamana? Pertamana pertama eta 20. 20 kilo. 20 kilo. Kadua? Kadua duka sabaranya. Lap deui eta teh. Kan ada 8 70 75 upami teu lepat mah. Anu katiluna nyata sakintal 20. Eta panginten panen rayana. Oh, oh, alhamdulillahnya tuh sahabat. Kira-kira bah ieu tina sabaraha tangkal kamari teh? 440. 440 lomang. Biayana sabaraha bah tah? Duka eta teh dietang da pribadi gitu. Ya, emang seperti itu sahabat ya. Gitu. Kadang-kadang kalau di kampung itu yang punya lahan pribadi jadi modal mah tara dihitung. Ya, ya. Tapi biasana nama moal nyampe kudu kena 200 ribuan mah nya moalnya. Lebih? Langkung. Oh, langkung ya 200 ribuan mah nya. Obatna oge abdi sabaranya. Oh. 400 upami teu lepat. Wah, aduh tuh geuninganan. Belum tenaga. Tenaga. Belum meureunan ieu. Bibitna. Mohon. Oh, oh ya. Ngulikeun teh kamari mah? Ku abdi nyalira. Oh, nyalira. Nyalira di awal ya. Heeh, nya. Alhamdulillah tuh sahabat ya, kalau di kampung itu kalau mau misalkan mau leukeun lah gitu intinya namanya. Alhamdulillah bisa menghasilkan juga. Dan di sini juga si Abah mau nanam lagi. Ya teh sabaraha hari teh Pak kieu teh. Ieu teh tos saminggu teh can? Langkung. Oh, langkungnya saminggunya. Oh. Karena sabulanan ini. Oh, sabulan. Sabulan. Baru nyampe segini sahabat ya. Lah kamari Pak pupukna make kimia teu? Organik. Aing ngangon salit. Oh, cuman anu diperbanyak sama organik meureun nya. Pupuk kandang. Ke pupuk kandang teh nya. Pupuk kandang. Oh. Pupuk kandang nggunakeunana. Gaduh bebek. Teu gaduh ngan sok eta kitu. Mesereh meureun nya. Oh, padahal mah mangfaatkeun bah ngingu bebek. Tiga siwer banyak. Sahabat. Jadi kalau misalkan punya kambing, nah jadi kotorannya itu bisa dimanfaatkan juga ya buat pupuk. Jadi kalau misalkan pakai pupuk kimia terus-terusan, takutnya sawahnya itu akan rusak. Tapi kalau pakai organik, insya Allah akan bertahan lama dan juga kostur tanahnya juga akan bagus. Kira-kira seperti itu. Bukannya Mang JP sok tahu, tapi pengalaman dari kita silaturahmi ke perkampungan dan kita ngobrol ke warga-warga yang pernah menanam seperti itu sahabat ya. Jadi kita kembali lagi. Ya, Abah ini mempunyai salah satu, bukannya salah satu, mempunyai orang tua dan dimakamkan di sini sahabat ya. Jadi makam di sini itu ada dua. Di sini ada satu, nah di sana yang baru ada satu. Tapi kalau sudah biasa mah nggak bakalan takut seperti ini sahabat ya. Kemungkinan besar kalau ada pemakaman di samping rumah atau di dekat rumah lah, suka katanya takut. Tapi insya Allah si Abah di sini mah udah biasa mungkin sahabat ya. Dan di sini sahabat ya. Jadi kita doakan sama-sama sahabat ya. Mudah-mudahan si Abah sama si Emak diterima juga sama Allah Subhanahu wa Ta'ala dan ditempatkan di surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan mudah-mudahan beliau meninggalnya dalam keadaan husnul khotimah. Mungkin Mang JP tidak bisa mendoakan lebih banyak lagi, cuman itu yang bisa Mang JP doakan. Semoga yang ditinggalkan kemarin ya, selaku anaknya, selaku cucunya, dan juga kerabat-kerabatnya diberikan ketabahan atas kepulangannya si Abah sama si Emak di sini. Mungkin gitu sahabat ya. Nah, di sini juga ada musola ya di atas sana tuh. Di sini kalau misalkan malam, aduh, ini mantep juga sahabat ya. Karena di sini teh masih banyak juga pepohonan tuh sahabat ya. Alhamdulillah di sini banyak pepohonan dan juga airnya juga di sini termasuk yang ada di sungai sana masih normal sahabat ya. Jadi Mang JP juga sarankan kalau misalkan kita ingin air normal, sayang sama keluarga, sayang sama warga, perbanyaklah penghijauan biar nantinya air akan normal seperti dahulu sahabat ya. Kita lihat sini sahabat ya. Ini adalah salah satu makam yang ada di sini sahabat. Samping rumah pula ini ya.